we, Bu Dokter. Ari Kang Put nanaonan, eta sapu ku abi bade dianggo. Eta ayakan ge mah Yaya tadi milarian bade moe peuyeum. Malah dipake heureuy. Nya, Bu Dokter, udah Mang Pun teh bete, henteu syuting. Jeung deui duda anak hiji henteu tayang. Jantos atuh ieu, Bu Dokter, sapuna. Nya, eta ayakanna kade pasikeun ka Mayaya. Oh, nya atuh, Bu Dokter. Ma, ieu ayakan teh, ah. Oh, manangan ajakan nyaho rek moe peuyeum. Heureuy wae ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sateuacanna hatur nuhun pisan anu tos support Official MC. Hapunten oge, kumargi Official MC teh teu acan biasa konsisten ngupload videona. Terus lanjut. Ya, intina mah ayeuna teh bade Q&A. Kumaha, Bu Dokter, Mang Pun mah teu ngarti. Q&A. Nah, Nah, tadi dia cenah aya. Terus, Bu Dokter deui. Bade ngabulkeun nya sakedik patarosan-patarosan anu naon nya? Anu dikirim ku netizen cenah mah. Kela, kela, kela. Bu Dokter, ieu teh seueur nu nanya netizen teh cenah, ari nami asli Bu Dokter teh saha? Oh, nami abi Neng Fitri. Neng Fitri. Nu babari mah mending dina. Nah, hadina. Dinafkahin maksudna, Bu Dokter. Bu Dokter, Mang Pun teh keur sedih. Sedih kunaon, Mang Put? Eta tah nu ngomen di handap. Oh, heueuh nya. Pajar teh teu boga duit hayang ngiluan nyieun film. Oh. Kumaha tanggapan Kang Put? Ya, cek Mang Pun mah. Kumaha nya? Kumaha coba? Sok, Bu Dokter, heula ke Mang Pun di tukang nuturkeun. Nah, kan kieu nya ini teh suatu kreasi gitu kan. Terus masihan oge hiburan gitu kanggo ka kanu sanes gitu kan. Toh hasilna oge gitu alhamdulillah walaupun dengan alat seadanya gitu kan ya. Terus kumaha deui? Ya, intina mah lah. Ulah leutik hate we ayeuna mah urang tunjukkeun teh ka si eta kumaha ke urang kaharepna. Mang Pud, ari hayang kanu geulis, ari beungeut jingga kada. Nya, pun mah pede we, Bu Dokter. Da atuh pede teh kunci kesuksesan, naon kudu pede. Dengan ayeuna Bu Dokter dengan nempel wae ka empun. Oh, berarti nu penting mah pede nya, guys. Pede. Nya, Bu Dokter, kan tadi mah kirang jelas nya. Sok atuh uihan deui, tepangkeun saha nami Bu Dokter teh, naon IG-na, sok geura tepangkeun soalna seueur anu naros teh. Henteu da, henteu seueur sakedik. Sok atuh tepang. Oh nya, tepangkeun nami abi teh Neng Fitri gitu nya. IG-na N Fitriani 05. Tah, aya di handap di tah. Mana teu aya oge. Enggak aya, Bu Dokter. Oh, Bu Dokter. Ini mana? Oh nya, Kang Pud. Arurang teh teu acan tiasa keliling Purwakarta nya, acan tiasa ninggalikeun kaendahan-kaendahan di Purwakarta, boh tina pariwisata, boh tina kulinerna gitu. Ah, pokokna mah acan tiasa ninggalikeun kaendahanana we kitu nya, Kang. Nya, Bu Dokter, kan dia arurang teh nuju ngerintis. Terus alat oge saayana, nya mudah-mudahan we ke kapayunna mah aya nu ngabantuan support. Amin. Terus ku dulur-dulur dia doakeun nya sing ieu channel teh maju ka hareupna mah. Sing sabar we nya, Bu Dokter. Siap, Kang Pud. Iya, Bu Dokter, seueur nu naros ieu teh. Ari syuting teh sok di mana cenah? Oh, nya, Mang Pud. Jadi Official MC teh lahirna di lembur situ, desa situ, Kecamatan Pondok Salam, Kabupaten Purwakarta gitu nya. Terus di seseueur syuting nanti nyata di Japar gitu nya, Jalan Parakan. Anu bade ameng hayu mangga diantos gitu. Ah, hayu buru ka dieu, ngopi bareng. Ke pangrabutkeun lah. Sampe ku Mang Empun. Ah, ka dieu ulin. Diantos pokokna mah nya. Nyantos atuh Kang Pud, punten pisan abi teh teu tiasa lami gitu nya. Abi bade uih heula ka kayangan. Atuh kin mah kapan-kapan ajak atuh rencangan teh kan aya 7 bidadari teh Bu Dokter. Nya engkin salah sahiji diajak ameng ka dieu ka teh pas Mang Pud gitu nya. Nya kin diantos. Nya hapunten nya dulur teu tiasa lami gitu nya. Nyantos atuh nya Kang Pud. Nya. Dadah. Bisa ngaleungit Bu Dokter. Halo, kami di Official MC sebagai Kang Diding, follow Instagram namina Ogeo Alvarez, Facebook DOG Alvarez, Twitter Langit Tak Berawan. Jangan lupa kepoin ya. Assalamualaikum dulur. Abdi ti Official MC merankeun Mang Empud. Nya atuh kepoan nya IG abdi namina Anwar Ramadan sareng Facebook tah ulah poho Anwar Ramadan oge. Tambahkan teman ujung follow, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Ulfanul Aziza. Di Official MC abdi merankeun Cenurul anu janten istrina Mang Dadang anu sawahna lega. Nami Instagram abdi Ulfa Azizah N sareng Facebookna Ulfa Nurul Azizah. Mun sakitu hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dulur. Ngaran urang Ujang. Urang di OL ngaranna Openg. Ulah poho tambahkan teman Facebook Openg Cio Cio. Oke. Halo dulur, nami abdi Ardi Juliansyah. Di OL abdi jadi pemeran Uprit. Tong poho ke Facebook nami abdi Ardi Juliansyah, Facebookna ngaranna. Cak. Hah? Aduh. Ih, serem euy. Kayak kacamata. Ya. Gaya kacamata. Keserang gurut. Nah, kan nami asli Ocha di Official MC sebagai saha sok. IG IG tong hilap. Nya. Sok. Kenalkeun nami sim kuring Rosa Amelia, nami IG abdi Rosa Wapel. Di Official MC nami abdi Siti Alona Mang Empud. Tas. Entos atuh. Nya waalaikumsalam atau pamit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur. Ami abdi Adi. Abdi di OL merankeun Palurah. Tong hilap follow IG Ahadi Nugraha Wijaya sareng Facebook nya. Atur nuhun. Assalamualaikum dulur. Kenalkeun nami abdi Muhrodin. Abdi di Official MC merankeun tilu peran. Anu salah sahijina Bang Berlin, Pocong Barkawi, Ras Cidadah. Nu kituna. Lanjut lanjut. Yuk. Terus lanjut. Saya kira masih. Nami Instagram. Nami Instagram nanti. Iya deh. Terus. Geber. Terus. Instagram. Nami Instagram ini. Oh. Instagram. Instagram. Nami Instagram ade Bemu. Terus nami Facebook Memet. Tong hilapnya, kawan. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulurku. Abdi di dieu bade nepangkeun nami-nami abdi. Nami abdi Irfan merankeun AMLM di Official MC anu insya Allah bakal jadi calon bu dokter, doakan terus dulur. Dan Instagram. Nama Instagram jangan lupa Irfan Iriawan, follow ya. Oh, Facebook Ipong Pensen. Nah, eta teh ngaranna teh Emblem. Nah, nami abdi Wahyudin. Nah, abdi di Official MC merankeun sebagai Mang Dadang. Sawahna lega, pokona mah eta lamun ulin ka Japri pasti amprok jeung Mang Dadang. Nah, eta teh sawah kuring. Nah, Instagram abdi ngaranna Awai Pinus. Mampir tanya teh nambah duduluran. Ngaran Facebook Awai. Kalau mah sakitu we lah. Assalamualaikum dulur. Perkenalkan nami abdi Tali Ruhyana. pemeran di Official MC sebagai Gideung paguyuban Useup. Tong poho mampir di IG Naldi Ruhyana 24, Facebook oke bisa Naldi Ruhyana. Tos sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Opaleka Nugraha, pemain di Official jadi Bang Keliling, tukang nagihan Mang Pud. Tong hilap mampir di IG ON18, Facebook Opaleka Nugraha. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Asep Septiana, di Official MC memerankan Acep Baban, bosnya Bang Berlin. Tong hilap mampir di Instagram Acung Pis dan FB Aseptiantom. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, dulur. Tepangkeun, nami abdi Ogi Nuryaman, di Official MC abdi merankeun sebagai Mang Edwin, ketua paguyuban Nguseup, nyaeta baladna si Gideug. Hampura, ayeuna ayeuna Mang Edwin tara asup soalna sibuk gawe euy, capek yang maraban anak pemajikan. Hatur nuhun, sakitu we nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, perkenalkan, nama aku Bintang Febri Asri. Aku berperan sebagai Neneng Jepret di channel YouTube Official MC. Buat kalian, jangan lupa tonton terus channel YouTube Official MC dan jangan lupa like and subscribe. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.